Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'an. Muka hiji mugia sabah dasim kuring ngarencaan Kang Deddy 15 tahun di wakil bupati jantan bupati kemarin nyalon wakil gubernur dan memang lain calon wakil gubernur atau dan calon gubernur jadi salah jadi wakil gubernur eleh guna calon gubernur menang misal jadi wakil kudugus jadi raja wae umat gue wakil raja. Makanya tadi cekang Deddy can eleh jadi calon gubernur mana karek calon wakil gubernur eleh mah jadi kudu jadi gubernur. Tapi yang penting orang fokus ke Purwakarta. Mudah-mudahan ngalajengkeun Pak Deddy tinggawitan pimpinanana dugikeun ka para stafna dugi ka sadaya na stakeholder di Purwakarta sing mewarisi kecerdasan Kang Deddy. Dan pamimpin pinter mah loba pamimpin cerdas wae. Cerdas teh wae sakolana. Uing sekolah S3 Kang Deddy S1 sekolahnya soka hukumnya agak sekolah tinggi hukum SH S1 S3 tapi cerdas elek diakui cerdas jauh mula-mula jauh tanah kalangi belajar kearifan belajar nawan kuring ke Kang Deddy jujur ya Edmuji Erben Aranjen wallahi demi Allah kuring lo mati ajar ke Kang Deddy 15 tahun jarangan anjena cerdas mah usah kolona, usah kolana biasa belenggu gue ke profesor oke okay. Makanya kuring ngadoa mudah-mudahan kecerdasan Kang Deddy nu dia dipaparkan diserap dan ternyata kecerdasan itu usah sekolah eta budak ini bisa marapan lini nah. Ingat itu usah kolah luhur meyakin ke sawah yang kebon bapak nah. Dia ilmu wungkul dia. Jadi ruginya mun kemarin teh jadi teh bener. Itu baik teh jadi aya sing jadi anggota DPR. Begitu ditanya kemana jalmana teh? Begitu ditanya kunaon Pak Abet pangi di Pasampangan. Pak Abet teh wakil abdi, muka abdi pilih ka harita. Muka bae duit ka 50.000 teh. Kunaon geus jadi bapak poho ka Purwakarta? Oh, ka konsekuen. Ka jawabna teh teh eh, suara siapa harus dibeli ku 50.000. Urusan aing kumaha kewe? Buat buku di Sorasia datang deh, ke 5 tahun apa waktu pemilihan tak gerak calardas, gerak mikir, tak gerak calardas di rakyat, tak rakyat pula disebut bodoh, dak unu bodoh, pintar dengan kurang cerdas yang harus dijelaskan dia cara loho dilakukan tadi ku bambu di desa dan kota, ungut-ungut mana tata lagu, tata lagu menangkang Deddy desa dan kota menangkang Budi Iwan Fals, tapi kan cocok dengan konsep Kang Deddy. Desa itu utama, kota itu pertumbuhan, desa itu peradaban. Pertumbuhan harus ada, tapi utamakan desa karena kekuatan desa. Pada tanggung Kang Deddy tiba-tiba. Konsep Kang Deddy bahwa desa mengepung kota. Ayo nanyun itu nyen di ogepan mengutamakan kota, desa dirusak, percilaka. Subhanallah. Mudah jadi doa jujur mimiti ceramah akhirnya doakeun kecerdasan Kang Deddy sing turun ka Pak Sekdan. Sing turun ka Pak Wibi, sing turun ka kabeh. Jadi diajar cerdas. Ayam bupare mah geus teu usul heula, pun wae ngumkeun heula eta kecerdasan. Sabun make pola wae administrasi, heeh kitu teh. Anu katabrak. Pak Sekdan anu katabrak. Ya sakeuna bae usul heula ka bupare. Tak iya, jadi naon tadi kunci nate peradaban, beradab ku naon ku rasa kurang ngomong eta, weh da isro mikron, ay isro ta isen ke jero ini peringatan isro mikron bisa yang protes kita tadi kan isro mikron, baru tak iya teh ngaji isro mikron, mikron saya naik hanya unggah, tak mikir teh kudu mikron, kau menjedok saja jalan di tempat, tak mikir teh kia, weh panah mikir ngapung, tak tipi teh ngapung tak iya kekat mikron, saya mau diomongkan ya, tapi mikron sudah melakukan percepatan, lihat kecepatan, percepatan Mekah Madinah memakai onta, Mekah Palestina, dong, Masjid Al Masjid Al Aqsa itu memakai onta, 44 penting tapi Nabi, sampai ke Sidrotul Muntaha, mulai balik, setengah penting, ente, percepatan ini percepatan, lihat kecepatan, ya kecepatan, meset, ini percepatan, meset, set
Batur sak-sak, ya mas sak-sak-sak. Batur sak-sak-sak, ya mas sak-sak-sak. Batur sak-sak-sak, ya mas sak-sak-sak-sak. Di atas yang lain. Gua muda 8 tahun, batur karek beres kuliah. Kulutang kulintik yang jadi honorer. Demo, weku kerowokan yang naik. Jadi Mulyadi, jadi anggota dewan. 30 tahun, geus jadi bupati. Wakil bupati. 35 tahun, geus jadi bupati. Percepatan. Tah ieu teh mikrot. Lamun belajar tidak isro mikrot, jelmak kudu nurutan nabi, kudu gancang naon-naon ge. Lamun ngomong mikrot tapi anger we, ayo. Siga robot, asupan lacip. Belok kanan, balik kanan, kehujanan ke tajib nanti yang kaya dong robotnya. Mana manusia kali robot? Wanya'ala lakumus sam'a wal absoro wal afidah. Allah gak jadikan potensi jelma. Wanya'ala lakumus sam'a wal absoro wal afidah. Allah nyenceli, Allah mere panon, Allah mere hate. Sinergiskan eta, ya bisa mikrot. Matak sholat, eslah syariat. Ruku sujud nakatenyo, babacanan jelas. Tapi eta sholat syariat, mah bisa mikrot. Kue kumacara mikrot, kudu aya sholat torekat. Rasana afidahna kudu diesian, mah bisa ngapung. Jika HP jeng pulsana, HP dari kekewa pulsana mah nu nepina. HP nama di dalam, halo, ngapung kan itu mah pulsa. Pembangunan menua kewe HP, mah maju-maju. Lain insinyur, nah gering tajuk ciodong saya itu halus nah. Tajuk gede ciodong yang lelempangan, tadi dikirim-kirim ke dengan grup WhatsApp. Wuh, ayo tangga mana, dimana ya pasangmu ke situ? Dongeng ke depan, ayo DKM, jadi ke masjid. Karena Jawa, bahwa dia di temusri, balapan kita sambut kanan, omongan-omongan ngaco. Ayo, mana dia ayo, nah ke masjid, nah dimahela. Jadi mulia di sholat akhirnya tiba-tiba mau dibarengan kuing tara sholat makanya wing 15 tahun kuat merekan dedi ku tara sholat emang tedoraka air tinggal ikan gorengan diantep ini gak bina ke hina teh ke bina-bina ke air tempat patut-patut teh tidak ustad tanya marengan jelma musyrik nyaho mana tanu ngomong dedi musyrik jeng uing wing wadahar bareng di pinggir jalan bareng bupati dahar mi tek-tek di sisi jalan di emper. Bupati dar Surabi jeung nini-nini tak ajengan ku gorowokan malaikat tak ngejedog jeung nini-nini. Kamana make ini ka pangajian heong-heong. Mata kula sok ngarasa diri mulia. Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu biman ittaqa. Allah kibah Allah gitu. Mulai Quran kemun Quran Allahan mulai Quran montong. Ikan nih. Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu biman ittaqa. Thank you.
Orang kumawe lah, ngabung-ngabungah kenjel manu halor ngacan hae. Tapi pan hirup paling konor. Dulu jelma teh sok ongko nyebut la ilaha illallah, tapi kadang-kadang tauhid teh tebener. Gara-gara honor amuk-amukan wae. Emang mana hirup ku duit seteh. Gara-gara pilpres ribut, amun presiden dia bakal kieu, amun presiden dia bakal kieu. Emang saya jamin hirup ku presiden. Dijamin hirup siapa? Ku Allah, presiden seteh. Beli sigaret dijamin hirup ku presiden, dikasih digorengkeun. Alhamdulillahi ming. Amin. Itu ah, erakeun wah hirupan teu pas calon presiden tapi ka April lagi. Yakin gitu Pak Jokowi jeung Pak Prabowo hirup di 17 April. Yang hirup urang nanti si Paen. Ona rek milih, wah urang ngambil nomor anu, nah hatinya teh siap. Lamun pae isukan. Umur pan teu nyaho, wah ibu ti heula maot. Kuring paneuri. Tapi salah dibalikeun kuring paneuri ibu ti heula. Penting maut. Nah balik, cekang tadi tadi. Kan balik, balik waktu maut, kudu ti ayeuna. Wih kan tadi langsung dicatet nak di sanubari. Nu balik teh, nu melak. Banyar riwayat cek aing tah. Kudu dijelaskeun, tapi kudu cerdas bisa kajelaskeun. Hayu cerdas mah saliwat. Eta pertanyaan abet perkataan teh jero eta. Nu balik mah nu melak. Nah, obat kembali kembali. Kurang ngaji saya tika dia. Oh, tahu ngilah ngaji nak asal penting lah ya. Dah amplop ke si bikin dia. Lu balik teh, lu melak. Sabab, lamun di pelak, bisa balik. Lamun teh di pelak, malah balik-balik. Nyanyeke, ngaji ya ngaji supaya paling terus mengajar kodak SD wukul pinter ada cerdas etik ya sebenarnya ikat cilodong ini gak surupan Sunan Kalijaga ini gak kekopi ya diganti gue ya kasep kasep gak kajun ke kasep gak dapet sekalap sama jiran gue kasep gue gak tanda naon jadi disebut kasep ya lah gak masih kasep ke kasep gak naon aku udah kabe gak jelma matong kumasep tadi mata tadi suci cilodong cekeke kagedi gak bahas. Kau ngahinakeun batur, gitu kan? Ngahinakeun batur, bating tukang kuli ta, daripada numpang lah bating supir pasekta nu kalah ka surga mah daripada pasekta. Eta ayat anu tadi, fala tuzaku anfusakum wa huwa a'lamu bima taqo. Ulah ngarasa diri pangsucina, ulah ngarasa diri suci, da Allah anu nyaho katakwaan maneh mah. Karena beungeut awak tong sok loba tinggi urus cangkangna. Jelema ayeuna fokus kana ngurus cangkang, awewe di facial. Di chemical, di peeling, di rejuve. Buuk di bonding, di bleaching, di highlight, di smoothie, curly, bereman, konengan, jahean, nategaan. Awak di mandian, mandi madu, mandi susu, mandi lumpur. Kan lumpur-lumpur pakai mandi. Apa di mana pemajikan? Ya mau ke salon dulu mau mandi lumpur. Kan mandi lumpur atau ke salon atau ke sawah? Mau kelepatan. Tongkat buah yang halus, sayang seksi, Senin Zumba. Salsa kegel. Sama yang ngegel, kegel mah. Kegel atas nampak nanti ngegel. Ada keringin minuman. Rebo, aerobik. Bos, kemis, BL, penau, meseksi, salah kita beger deh, siapa BL, BL, sumpah-sumpah salah kita beger yang kurang cikampek. Bener tuh, mu nyusuan budak ke, tapi singa ganoy, yang menyusuan budak, leheng sempat hiji dua tilu, mun lima, koma delapan jika ilmu uing. Wah, karunya teh, ruku milu ruku, susu teh. Ini jauh, sami Allah. Silka laki ngahina, anger res ya mah, dari susuan budak dah yang susuna seksi, anger res laki mana kayaknya leweng kalau mah pan inung mana, nyusuan budak dah lapar, waduhnya leweng tekutut aerobik, ngaramet weh, jangan nangam rumah sudah mama didinya, tak renang weh, irut nate bener tak kalau bagaya, lo batin diurut cangkang, pika jutaan muli sualso muli eske
cicing gitu kan. Dia kan orang kurang gaul waktu itu. Segala dipakai, SM dipakai, DNA, RNA dipakai. Wah, segala lupa. Bungut teh direka-reka. Sebenarnya tahun, 10 juta tahun gaya. Fokus, saya ngurus tuh teh ditempa ku Allah. Tapi perkara nu ditempa ku Allah teh fokus ngurus teh naon? Hate, rasa. Eta nu fokus ditempa ku Allah. Allah tidak akan melihat badan. Inna Allah yang turi aswarikum wa jisamikum wa lak yang turi ila kulubikum wa amalikum. Allah mah lempok keretan banget. Batang nugelis kom kumelis. Nah Ece disebutake cekang dari mae. Ece mani gelis. Cimani saya tadi jadi gelis. Mani kasep, cimani jadi kasep. Mani benghar, cimani jadi benghar. Leher, ya TKPK leher, leher. Engkau dijadikan, lalu engkau disempurnakan. Hey, jangan mentang-mentang punya, memandang orang tidak dengan sebelah mata. Itu kesombongan. Gelak. Terapai cak. Lain, jawab itu kesombongan. Ani makapas ah sakit tu sorana ngaca mudah sorain ngaca mudah profesional mah kalau dilatih saya kebelat di lama musika grup MK ngomong tak berat buru-buru sorannya di udah kokot dan berat usah main sedemikian hokernya aku amatir saya kekumpul. Iya, apa tuh? Kang Budi rek ngemek aja, nah yang mau mikir grupna. Tapi ini kuru kagarut, tak? Mas Andre. Mun, itu kesombongan. Jawab, itu kesombongan. Ya kan nih? Ejek-ejek kuru Kang Budi, teh. Ya saya mah terbiasa dangdut. Seniman asli mereka lagu dalamnya bagi. Sehingga saya mah pop oke. Rock, dangdut oke. Di luar rock biasa, di dalam rock ahli. Jadi gitarannya kan sepakat weh, nanalin, buru-buru udah. Lagi sama Ican, sama Mihening. Yo, tuh, dua, tiga. Siapa kusiat obi wadahkan? Clear, bener tak?
di jam 7, di jam 6 dangdana. Tapi engke sore. Kenapa? Bersihan. Aku sih ditampalkan, tapi dia bersih. Liar, benar tak? Tidak sama melak, melaksangka. Topeng. Melaksangka. Lain melak esi, macam mana balik? Etawe orang ngaji etawe, kalimat Kang Dedi dia mau balik, muntah melak. Ingat kita tadi pikirannya tak dibahas gue gitu. Sebab uing jeung Kang Dedi soalnya dibahas teh eta. Tara bawa materi timah ingat. Kan Dedi ceramah Dedi Mulyadi ya. Terus kan dibahas ku uing. Sebab Dedi Mulyadi teh bisa ayat Qur'an, diayatan ku uing. Nah sebabnya, sebab omongan Dedi Mulyadi pegejawatahan tina Al-Qur'an. Lamun urang daek teleun, ucap dia mah saliwat teu ngarti, mana Qur'an. Woi, mapan bukti mah? Nyeun, nyeun tajuk alus. Nyeun taman diharupna alus. Ditanya konsep karupna, ternyata kabayang meureun geus angeus kabeh. Ah, jadi destinasi wisata. Tadi wae ditemongkeun sakitu can beres, geus krungkring di mana eta alamatna, sia ka dinya, di mana alamatna, sia ka dinya. Bes indah tadi, tante can indah bener karakter diproses. Komo engke, sabab ngaraga, nonon make rasa. Molah pare make rasa, siga inung mane baheula, mata ka urang diabe. Pare na dieunanan jiga kieu, tuluy diunun di luhur paraseuna. Gulana teh pan turun. Bener teu? Ah, gula-gulana teh kadar gulana teh turun. Mata ka panyakit diabe baheula mah. Sabab ieu nya dikieukeun. Geus beres dikieu terus ditutu. Geus ditutu terus diisikan ka herang Cibeasna, bari basa. Geus kitu terus di ari di kari heula. Di kari nurunkeun kadar gula. Terus disepan nurunkeun kadar gula. Terus di kari diakeul nurunkeun kadar gula. Karek dihuapkeun, bayangkeun coba teu ditenang mejikong, ditenangna biasa sanggup poe oge nurunkeun kadar gula. Teu sarakola kalpa henteu nyarakola. Jelema ayeuna sarakola teh nyarakola. Tong jauh-jauh nya teh eta Haji Satemarangi tong nyawa Bu Susi. Tah eta Teh Haji Satemarangi Ceyeti eta lulusan perguruan tinggi itu lain. SM. Sama. Tapi tinggal rek lebaran nggak bagi jelema per kampung-kampung. Jelema satena tepi ka Filipina, tepi ka Amerika. Aina dibawa tu ka Mekah geus anu pesen. Susuk rek umroh rek mah sate ka Mekah. Hayang pesta sate di Mekah. Coba bayangkeun, jelema sakitu ngagimungna. Unga waktu ditenyo ku aing eta sakitu hektaran. Nu dahar loba. Lulusan naon? SD. Nah sababna jadi terkenal Satemarangi. Nyen sate na make rasa. Jujur, pakai rasa. Ayeuna mah kabeh teu make rasa, ngajar teu make rasa. Patak pantes budak anu ngajamret kerah guruna. Da inung ngage ngan nitah dina diajar ge teu make rasa. Ngan ukur formalitas nyakolakeun. Patak budak diceprek ngamuk. Bukan setiap kali teh budak teh diingatkeun teh budak bade go, nyarekan ka guruna. Boro-boro nyarekan ka guru mah, goreng sangka ka guru mah berkah ilmu muridna. Syabdul Qadir jalan yang dititipan jadi santri sur santrina. Nah santri eta mah ku anjeunna ku Syabdul Qadir teh pangdik di pekanyahanna ka. Eta mah santri teh. Jadi tara ngaji tukang mencetan Syabdul Qadir, tapi mun tuang Syabdul Qadir sesana dipasikeun ka eta santrina. Aya nu ngadu, da anak anjeun mulai ngaji di ditu nage. Naon? Dititahanna ku Syabdul Qadir tapi dahana siga ucing sesa Syabdul Qadir. Percaya ta bapakna teh? Bah ini ke pesantren dicokot eta babudakna ditanya heula tuan saya mun aya pun anak teh diwarangan nya mun pun anak sok basian tuangan sesa salira mun oh teu ngana nama kucing anak aing dibawa tiba balik di jalan dicek ditanya pasal agama norolang eta budak pinter sagala bisa rewas ka setengah perjalanan teh geuning cenah meuli alus kieu budak ah balik deui titipkeun deui cek Syabdul Qadir hampura kuring moal narima deui guru enak moal jadi murid ieu benar anak anjeun jadi murid sabab naon ieu budak kaberkahan ngaji geus kurang geus leungit sabab ku kureng sangkana kolot kanu jadi guruna
ada ngegel si ayo mulai beda gue nyetrap budak bebeknya ke polisi, ke sekolah mau polisi kan gue sebagai ngaco ya pendidikan di urang, udah bener tuh bala zaman uing, bala zaman preto jika kan jadi meresah ruang kayak asuk oke pandi ajajar kenela ditinggali kuku lagi kuku na panjang cepet kalau kalba tetep helak ketuka bukon rong cepet gunting helak bahwa lama kan gitu, kau tuhun tuh ditanya gunanya nabudak dicepretan gitu, wah coba buru di penyara tinggal di kolok turan mah pake rasa kabe nah ini rasa ditanya kita tahu itu iya, afkida makana kangga dibalik deh lu melak balik, lu temelak malah balik mana ayatnya? Kurang ngaji wajah abi qalbi munib Allah. Ari nu balik ka Allah saha? Jelema nu balik teh nu datang ka Allah ku hate. Karek balik. Nu teu make hate mah bisa balik. Terus kumaha cara we balik ka Allah hatena? Hatena kudu jeung Allah. Mun kitu kumaha Allah? Na kuduna hate. Cek saha cek Quran. Kumaha cek Quran? Sabbatak. Kumaha cek ayat Al-Qur'an? Cek ayat Al-Qur'an ku sabab eta hate. Rek balik, maka balik nang eta hate ka Allah kudu kumaha kudu ditapelan kunaon bil oli sabit sabbataka Allah bil oli sabit ditetepkeun Allah teh di mana nah oli sabit di mana di dia nah hate lamun bae mah geus sok ditalkinan ngan bedana loba nu teu ngarti talkin teh rek pae atawa di luhureun kuburan padahal kudu nama megang sang balik mah talkin teh di ayeuna di ayeuna talkin teh naon talkin teh lain rek pae nu parae mana nu pae teh iya coba juga abi mah teu pae hirup hirup awak teh ngan pae hatena talkin mah lain keur irung talkin lain keur panon talkin lain keur ceuli talkin mah keur hate ari hate teh mana ari mana teh raja lamun hatena lamun rajana geus talu kabe anak buahna talu mana ku hate panon anak buahna ceuli anak buahna irung anak buahna, leuleun anak buahna, suku anak buahna. Mun hatena geus hati-hati maka panon ge awas. Jaga panon ku awasna, jaga ceuli ku degena, jaga irung ku angseuna, jaga leta ku sapna, jaga hate ku ikhlasna. Cek basa modern, hate sarap sensoris, ceuli sarap motoris. Kadenge ku ceuli, tapi loba jelema bonge. Abuta dua mata, namun jada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar yang buta, yang buta, yang buta mata. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesandungannya. Sehingga tiada melihat, bukti kebenaran Tuhan. Sehingga tiada mendengar, peringatan dari Tuhan. Terima kasih. Mak, pulang tuh tinggal di jam riwet. Kacau satu dan nubuk karena iya jam nanti. Teruskan. Kahati, kahati. Kahati. Kau baca lama lolong bon. Usah bawa tanah nempot tapi kau baru ditanda nah hati nak. Paling ngalih lagi. Kau anu mawar rasa balik kau. Masing insinyur, masing doktor, doktor nama gelar. Tapi hatena terbalik ke Allah, susah. Iya dipandang kurasa, nyen tajuk cilodong, make rasa, make ding. Hatingalin aja di ponanya kurasa. So kerasakin radio, diri tuwing tadi diu. Disayakin hotel tuku, tukang Dedi. Terus disayakin hotel, sakamar, pap Kang Budi. Tuwing dah yang kak, kok kamar padahal dia mau ngayang istirahat. Tadi kak, kak Henry, Henry, ayah kamar mana pak Kiai? Kau saya kamar mana? Tapi teh, des asu, kek diuk nginum, bercot seramat teh tadi teh. Nah, yang wing, si kata tibra kena es itu jauh tadi cilodong aing daripada dia. Sabab naon, tiap red karena sudut, red karena tihang, red karena hiasan, red karena ornamen, gak makin rasa, elek insinyurnya.
sabab insinyur cantang tu make rasa. Di mana tu tadi? Dikerakin anak tegering ku alam. Ay alam ku sama. Nu Allah. Dah balik ke Allah. Di barengan ku tukang. Ku bandar ku germo. Ku bandar lah tadi teh. Topi miring. Mun topi miring bandar mah gak sehari kan. Pasti meren. Tapi cantang tuh. Ima cek asarna meren cek salah sangana meren bisa. Sosrototan aing abok. Meraman meren dengdek. Topi miring pak nita dengdek abok aing minumna ge bener aing kok kitu mah panas sekaligus kalaklek ge mah nyontoanna mah ngalaklek dari nabi da teu meunang ngalaklek minum teh nabi mah nyontoanna gelasna tong ditiupan mun panas teh teu meunang tuh coba dan nabi mah nyalametkeun jelema pan syahida saksi benerna Islam Islam teh agama salamet umat Islam mah nginumna ge kudu salamet mun cai panas tong ditiupan nu diseuseup ku irung oksigen nu kaluar tina paham karbon dioksida karbon dioksida racun lamun diupan cai anu panas berarti anjeun teh keur nyebarkeun racun kana kadaharan jeung irungan rek diinum patak pagedi tara pernah ada anu panas tungguan we diantep heula ditingali uing ku guru uing mah we dieu nah dipikir-pikir pan aing nu sok nyarekna teh hadis teh jelas kadirakeun karek mikir heuh oge lamun geus kabisa diinum lagu nginumna teu meunang ngaleklek. Leungeunna leungeun kenca, maca leungeun katuhda. Setan mah ngadahar ginuna ku leungeun kenca. Kitu aturanna kabeh diatur. Secara administrasi ya, itu hadisna, tapi nu penting rasana. Kudu beda jeung setan. Setan mah kenca, urang ku katuhu. Setan teu maca bismillah, urang maca bismillah. Setan gurung gusu, urang mah dirasakeun heula. Kudu sesuai jeung letah. Teu meunang dipaksakeun. Geus cocok jeung letah, rasakeun geus kaasaan. Biasaan ku inum diinum sargot sargot sabun ngalaklek teu meunang nah hadisna kudu sargot sargot kudu kieu inum teh sargot luar got luar got hayang keneh meunang ngan anggar sargot sargot batar got luar got gitu. Dahaga na selesai beres alhamdulillah dahaga na terobati nginum na menang ilang ibadah dan nginum geus nyolong nulukan contoh rasul nong tu kulumun kencok lak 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 isa teh jelema onta maka deh ya pegawe bisa gawe kardus kabe mengkii sokarii diuk kii teh nong tu diuk tapi masuk ke WC baca bismillah terus diuk rosotkin calana menurang mah diuk kii tu kii teh wrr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 r
ayo dina kanyut. Terus gitu karek dibersihan. Terus kalau calana deunya calana. Terus keluar, maca doa keluar di WC. WC kiki keluarkan racun, tapi kita menandai ibadah. Sebab kiki geus pake cara nu dicontohkeun ku Rasul. Mulai kiki buat Muhammad bari nangkung. Lain deh hem tungkulna teh. Lain di putisan dibetrikan drak. Lain dibetrikan dioyak-oyak. Sana dijaga ka Allah. Ari jelema bener teh, jelema sajati teh, lain jelema nu teu bau jeung tukang mabok. Tapi masih bari jeung tukang mabok, tara mabok. Ari uzlah teh, lain geuna gelap lompat ka leuweung, jauh tidak keramaian, lain uzlah teh naon? Ye, isi ka lauk, lauk laut, ngajedog di cai laut anu asin tapi tawar. Ai lauk, lauk laut, cicingna di laut ai cai laut asin. Sin. Ari lautna asin teh? Teu. Eta jelema sajati. Barang jeung tukang mabok kabawa jadi teu mabok. Lain barang jeung mabok, cobaanna ka demiluan. Kasurutan sorotan aing abok. Mabok duaan ari itu naon? Bentang. Aing sia bulan sampai jadi sawah mabok. Bentang bulan, urang tanyakeun ka nu ngaliwat. Eta nu ngaliwat, Bang. Maaf, cina itu apa? Bentang apa bulan? Gak tahu, saya jurang baru. Pek teh mabok, lu ditanya.
ini numabok reka maksi pegat ku DKM reka nausia sesuntunan bari gohang ruk ya ngarek sulat subuh atau DKM gimana hayang nyobaan di Cilodong tajuk Cilodong ya mabok sia sholat atau menang mabok sholat sol mabok sholat makanya sholat subuh sama rokaan ilu tuh udah cek aja mabok sia makanya sholat subuh tilu rokaan balik sia balik kan mabok bayi ngucager jalan kak reka mana kam reka masjid reka naon sholat subuh sama rokaan subuh dua balik deka aing oke rek tilu diusir ku reka aing aku akan nanduaan nu butak mah 11-12 yang buta preman karek insaf kita sholat subuh oh ijar teh sholat subuh kau beneran atuh nih imam nate nu apa Quran teh subuh dua rakaat surat al baqarah coba kalau kesekan we kikiu mah saya tamat cabalik aduh cok amit amit itu tadi cita deh calon itu anak subuh deh ini tapi nanya heula ka imam mam ari kamari cenah maca surat naon eta al-baqarah al-baqarah teh artina sabibikang ari ayeuna imam subuh ayeuna rek maca surat naon al-fil naon artina gajah apunten ah mah salat deui maca surat sapi we panjang terus surat gajah pokok tadi. Jadi mun hayang balik pelah. Lamun hayang balik ka Allah balik nanti ayeuna sanu balik kumelah. Sanu lah kuneun Allah dina hate eta saeulana keur balik ka Allah. Mun jelema geus teuleun Allah na hatena kabeh dibarengan ku Gusti Allah babarengan jeung Gusti Allah wa jadi dosa sagala rupa ge sabab rek nyeun dosa ge sieun nyeun dosa na ge da Allah aya na hatena. Jadi balik teh lain anu paeh, nu paeh mah dibalikeun. Lu balik mah jaman lu hatena gerikir ka Gusti. Maka tadi uing mimpin sholat maghrib jam isya ditarikan ku aing lain Allahnya. Saya berharap deket pada DKM nya di tukang tarik pikirna. La ilaha parang la ilaha illallah. Kurang geger illallahna. La ilaha illallah. Kurang sekali deui la ilaha illallah. Contohan pantai di kuing nyebut ilallah naga gara-gara la ilaha illallah abet kudu gitu apa lu tadi kudu ngancep kudu melak kita teh melak ayo melak teh ngasep ayo ngasep mata benang teh disini korekan hayam la ilaha illallah teh nafi isbat ari nafi teh ngak nolken ari isbat teh nancepken la ilaha illallah teh kudu nancepken jika nancep na tangkal anu nancep akarna menculang tangkalna lain cekwa incep Quran alam taro kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibatin asluha thabitu wa far'uha fis sama Allah. Jadi perumpamaan kalimat thayyibah ai kalimat thayyibah teh la ilaha illallah eta seperti tangkal nu nancep di plakeun nyecep ka anak tangkalna menculang ka angkasa. Kita kata mata la ilaha illallah. Ai ilallah naon? Isbat. Ari ilah la ilaha nafi, nganolkeun tidak ada Tuhan. Sok dipertuhan ku mana teh? Duit. Kadang-kadang pan butuh duit amuk-amukan. Kasalaki ge, oh hese diajak hese. Ngomongan hese ki di toelan ge, mumuh. Guru atuh mumuh. Terus dua minggu tuh di layanan, sampai kekituan olangan. Gacan boga cari bere duit. Kunaon mau mah makan? Eh, burung pipit pake dondong, minta duit dulu dong. Coba masalah kina, burung pipit pake dondong, jepit burung dulu dong. Coba majikan anak, burung pipit pake dondong, duit dulu. Coba majikan anak, burung pipit pake dondong, ah, pokoknya mah kalau tidak ngasih duit, gua mau cari berondong. Jadi kepada ruku bagi edan teh kan itu nate. Betak, nau sababnya, sabab dijieun pangeran duitna. Kang Dedi jabatan teh dijieun pangeran, betak eleh kamari seuri.
Patu mah rumah sakit jiwa. Ayeuna geus siap-siap rumah sakit jiwa di Legaatnya. Sobat sareng eleh. Uing gelila teu pagi ditinggali teh. Mere foto, cingkang kirimkeun foto. Beki kaset bersih teh teh sumringah. Kaset kene ayeuna jeung harita keur babarengan jeung aing. Teu stres. Napa stres teh? Apa yakin? Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasya. Eka kuasaan teh geus di tangan Allah, mata teh ngekeun kan mereng milih presiden. Tanggal 17 April teh presiden teh geus ditentukeun ku Allah. Masih digogoreng ku maneh oge. Lamun geus jadi ceuk Allah jadi. Mata tong ngagogoreng rugi sia teh bisi jadi. Ngagogoreng rajin jaba jadi teh. Kan ngagogoreng amal beha jaba duduk gorengna jadi. Apa tukang goreng kan batur mah amalna beha. Pinah kan digoreng. Kata ku itu kan hukum teh nyalon presiden geus sih. Rek nyalon di mana partena? Bagi partai Ikatan Janda Indonesia meureun. Atau persatuan orang-orang pendek seluruh Indonesia. Tapi thresholdna di mana? Di 20%, mata kita thresholdna 20% jadi ngan 2 presiden teh. Duna aing nyalon Pan jeung Sumanto teh. Kamu tilu mah jeung Uing da ribut-ribut teh kita. Pirakeun keadaan Akang ka Uing. Pirakeun ka Korea Uing ka Akang. Akang rajin hudang petingna tapi dibikinan ka Uing amalna. Rugi teh jelema kitu. Ya, geus jadi ku Allah rek digogoreng, rek dipuji, lamun teh jadi dipuji-puji ya mah jadi. Lamun cek Allah jadi digogoreng oge jadi. Ya dengekeun. Eta teh pan ayat yakin dimake iman atau ayat teh. Tah ieu baligo mah gamar jurkam tim sukses eta mah pan ikhtiar. Kade ikhtiar teh ulah kaleuwihan. Bisa akhirnya jadi mempertuhan pilpres daripada Allah. Buktinya nyebut karan calon presiden mah sampai ke 10-an kali tadi ge. Tapi nyebut karan Allah mah bohong geus banget teh sampai tadi. Na'udzubillahi min. Kurang mah doa pilpres sing aman. Amin. Bisa melahirkan pemimpin anu alus ke agama bangsa jeung negara. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Amin. Tunggu saya. Jadi saru balik. Nunggu balik. Namun aja yang balik pelak di ayana. Namun di pelak. La ilaha. Ilallah. Pelak teman naik mehatnya terus yang harap ke Allah. Kayaknya balik. Ayo balik. Kalian udah diantarkan di kuburan digotong. Badan pun tak berharga. Nyanyi dui wae. Sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta kasudi lagi bersama secepatnya jasad dipendam secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja ini bagai diropea, gap kana pare diropea, gap kana naon-naon lingkungan diropea. Matakun cekang edit tadi, ieu teh lain Qur'an. Lamun jelema ningali lingkungan, ningali sampah cokot eta teh Qur'an. Dijelaskeun. Bang sabang bang iman bang luhurna la ilaha. Bang anakna miceun cucuk di jalan. Kan kita tapi muda cucuk, miceun runta. Tadi wing nutur Kang Dedi. Tunutur, aya teh kota kareret kuing cokot, aya plastik cokot, aya kuntung cokot. Cerita, cokot, cokot, cokot. Dicontoh, sabab panon anu geus balik ka Allah mah runyam ningali anu ngaruksak tatanan ti Allah teh.
Batak Allah dicarek. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Temenang anjeun ngarusak sanggeus Allah ngaluskeun. Cek tadi cekang Dedi ari cai teh lain warisan tapi titipan. Titipan dirusak dijaga. Padahal mah dirusak bener teu? Ini kalau latara luar beki datang ke banjir, amak-amakan karena banjir tanya genta kacai, nah cai kuno siapa teh es lima air cai gak jawab, sabar gak air, nanti babat di luhur di babat kusah, aku siah di jen imah air turun, karena was susukan, susukan pinungku sampah air turun ke laut, laut dia kena reklamasi rek minus sare dia buruan mana kan ditemok. Kakak yang bingung, tapi kakak iman deh, ambil hese di masyia, banjir. Yee, kita lain menang, teta-teta lain menang sekolah, menang tafakur. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau Allah mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput Bapak Dota. Balik gak jadi ngaji akhirnya sakit ya weh. Mau balik mau temlah, mau yang balik geram lah. Mau di belakangan lah la ilaha kamu ngaji deh di tanju gede kayak di tanju gede ngaji deh kayak sambungan anak dinaruh ruhani, dinaruh jismani, dinaruh sultani supaya ruh dinaruh ruh kudsina keluar balik ke Allah sabab ruh kudsina sok macet namun kurang tadi latih ayana keluar makanin ayat malaikat eksekutor ngarana sa Israel Israel teh etate eksekutor kita bakal datang ngusir roh anu ngalontrak. Ia roh tengah lontrak kabe tengah kontrakan kabe. Mungkin sewaktu nak diusir, keluar siapa yang kontrakan? Eta teh dicabut nyawa teh diusir kabe kontrakan. Israel mereka nyabut tak? Kurang matong ada kawan dicabut, kudu dijemput, matak diajar tadi kuing di Cilodong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tete kenaon, ke diajar ngeluarkan roh supaya lancar, ulah macet, mete dieksekusi supaya dijemput ku Israel. Latihan la ilaha illallah. Beak napasna la ilaha illallah. Sabeakna napasna maot jeung la ilaha. Manjal napasna sudai la ilaha hirup jeung la ilaha illallah. Amin. Mudah-mudahan manfaat. Ya, geus kitu tah ceu. Ieu teh mikroj teh kitu diajar nepikeun diri ka Gusti. Ini Ros Nabi tapi ke mana? Tapi ke Allah. Kurangnya diajar. Kuma sika Nabi tapi ke Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.